لما ارتقى البيت المعمور صلى Ittaqillah, ittaqi takwa anjeun Allaha ka Gusti Allah. Wala tahqironna jeung ulah rek ngahinakeun sanyana anjeun minal ma'rufi tina kasayan syai'an kana hiji perkara oge. Bertakwa kepada Allah. Nah, di antara ketakwaan kepada Allah teh kita jangan pernah menyepelekan kebaikan. Sekecil apapun kebaikan, ketika kita ada kesempatan, lakukan. Jangan pernah disepelekan. Contoh seperti apa? Walau antuprigo sanajan eta yen nyicikeun anjeun, ngucurkeun anjeun mindal wika tina timbaan anjeun, tina ember anjeun, tina wadah cai anjeun fi ina ilmustasqi dina kana wadah cai jalma anu menta minum. Coba ada orang minta minum, ngasongkeun gelas, kurang dipasihan, dikucuran, itu kebaikan. Kebaikan apa? Jangan sepelekan. Jangan-jangan kebaikan yang sepele itu yang bernilai di hadapan Allah. Kenapa? Sebab biasanya kebaikan yang kecil, yang sepele, kita sering melupakannya. Ya, beda kalau kita pernah ibadah haji, ingat wae nya. Kita pernah sedekah yang banyak, ingat wae. Kita sering berjamaah, ingat wae. Justru ketika kebaikan-kebaikan kita diingat-ingat, apalagi sampai kita ujub, merasa bangga, hangus pahalanya. Hangus. Tapi ketika kita berbuat kebaikan yang kecil, ngasih nu bara main, gope we. Coba gope kalau dibeli apalagi es bonbon sebeli hijieun. Gope. Kadang-kadang begitu dikasih kita udah lupa lagi. Ya. Lupa lagi. Tidak ingat-ingat. Nah, jangan-jangan si gope itu yang dikasihkan fakir miskin, yang minta-minta, yang bernilai di hadapan Allah. Kenapa? Menurut kita sepele, gope. Ya, gope. Tapi ketika diberikan fakir miskin, bayangkan bahagianya sampai ka disuhud. Alhamdulillah, mudah-mudahan sing digantos ku Allah, ganjalan rezekina. Apa-apa doa eta yang dijabah oleh Allah teh. Sepele bagi kita mah, tapi bagi mereka pesta. Gitu. Sepele bagi kita mah, jangan-jangan yang gope itu yang bisa menggetarkan aras. Itu malaikat bergemuruh bangga gitu, ketika kita ikhlas. Jadi jangan sepelekan. Kadang-kadang contoh seperti apa? Artinya remeh makanan bubuk-bubuk kan suka dibuangnya kurang. Tapi kan dialungkeun ka mana? Kan banyak semut, banyak naon lah anu butuh makanan. Pada kita mah apa artinya bak bubuk rumah remeh? Tapi kan semut mah pestanya. Pesta. Gitu. Jangan-jangan kebaikan itu yang bernilai di hadapan Allah. Jangan-jangan sholat kita mah, haji umroh kita mah, sedekah yang bebalugan mah nol di hadapan Allah. Dah kitanya ujub, inget wae. Jadi jangan sepelekan. Wa antalqo jeung yen nepungan anjeun akhoka ka dulur anjeun wajhuka bari ari wajah anjeun ilaahi ka itu akho eta munbasitun anu ramah, anu marahmai. Jadi eta kebaikan bertemu dengan orang lain bersama saudara, baik saudara sama muslim atau saudara senasab. Kita menunjukkan wajah yang ceria, ramah, menyejukkan. Kan orang lain ge bahagia, senang dengan sikap kita. Itu kebaikan, jangan diremehkan.
Wa iyyaka jeung kudu mikasieun anjeun wa isbalal izari kana ngarumbaikeun izar sarung. Nah, fa inna isbalal izari kana ngarumbaikeun ngagoloberkeun sarung eta minal makhilati tina sebagian anu dicacad. Wala yuhibbuha dan teu mikaresep kana eta isbal sah Allahu Gusti Allah. Jangan ngarumbaikeun pakaian. Pakaian teh bukan sarung hungkul. Celana pun sama. Jadi harus apa cenah Mas? Harus cingkrangnya. Jadi usahakan di atas mata kaki, baik celana atau sarung. Atau udah kurang gaya cenah, kurang fashion ngatung. Nah, itulah resikonya. Jadi masalah isbal memang dicacad tidak baik, tapi ketika kita melakukannya disertai dengan kesombongan. Ayo tidak kesombongan mah nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ajengan sok kalau biar sarungnanya karena naon? Mungkin karena merosot wae. Mungkin karena asalna mah luhur kan apa merosot wae. Yang penting bukan tujuan menyombongkan diri, nggak apa-apa. Gitu. Tapi kalau bisa usahakan tong ngagolober. Tersepeun Allah. Wa ini meruun jeung lamun nyarekan ka anjeun hiji jalmi syatamaka tegasna nyarekan ieu jalma ka anjeun wa ayyaroka jeung ngawirang ieu jalma ka anjeun bi amrin ku sesuatu laesa nu teu aya ieu amrin pika di anjeun fala tu ayyirhu mangka ulah ngawirang anjeun ka itu jalmi bi amrin ku perkara huwa nu aya amrin fihi etaya bisi jalma. Artinya ketika ada orang lain nyarekan ka urang, ngawirang bari ku sesuatu yang tidak ada pada diri kita. Ketika cekcok pasea dengan orang lain. Orang lain teh nyarekan ka urang, dasar kamu mah si tukang noong. Kamu mah si tukang mencuri, kamu mah si kejahatan-kejahatan tuduhkeun ka urang. Padahal kita tidak merasakan, tidak pernah melakukan, enggak apa-apa. Artinya jangan kita membalas nyarekan orang lain ngawirang walaupun ku sesuatu anu aya dirina. Justru orang anu nyarekan ka urang tukang noong mah si eta tukang mencuri mah entong jangan dibalas. Dasar si tukang mencuri tekengeng. Lebih baik diam. Biarkan. Doakeun we nu sae sing soleh, sing kang hidayah. Itulah akhlak Rasul. Wada'u tuh berdiamlah, tinggalkeun anjeun ka itu jalma. Yakunu mangka kabuktian naon wabaluhu bahayana itu imruun alaihi eta berat ka itu imruun ka itu jalma. Wa ajruhu jeung ari pahalana itu jalma laka eta keur anjeun. Wala tasubbanna jeung ulah nyarekan sanjana anjeun hadan ka seorang pun. Antepkeun we. Orang lain mau nyarekan apapun, mau ngawir apapun, apalagi orang teu rumasa, teu pernah kitu, diam. Jangan balas. Kalau terjadi bahaya pasti akan menimpa dirinya. Tapi pahalana bakal ke urang. Pahala sabarna, pahala diamna gitu. Tapi yang lebih baik kita mendoakan dia. Mendoakan orang yang berbuat dolim kepada kita, berbuat jahat kepada kita. Doakan. Eta akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu at-Tayalisi an Jabir bin Sulaim. Ittaqullah, ittaqu utaqwa anjeun kabeh Allah ka Allah. Wa adilu jeung kudu berbuat adil anjeun kabeh baina auladikum di antara anak-anak anjeun kabeh. Kudu takwa anjeun ka Allah. Nah, di antara ketakwaan di sini kita harus berbuat
adil kepada anak-anak, putra-putri kita. Adil teh kieu. Ketika kita memberi anak-anak, maka semuanya harus kabagean. Terus adil teh bukan berarti kedah sami wae. Kalau ngasih 10.000 semuanya. Ngasih bekal sekolah 10.000 semuanya. Bukan seperti itu adil teh, tapi nyesuaikan kebutuhan. Mungkin ada anak yang masih SD, ada yang sudah SMP, ada SMA, ada yang kuliah, masa harus sama bekalnya 10.000. Tapi menyesuaikan kebutuhan, itulah adil. Nah, kecuali kalau ngasih sesuatu untuk menjadi hak milik di masa depan. Contoh, kalau anak yang pertama dikasih tanah 1 hektar, tapi anak yang lain adik-adiknya tidak, itu tidak adil. Jadi harus semuanya. Yang pertama dikasih 1 hektar, maka yang kedua, ketiga, keempat semuanya harus 1 hektar sewang. Itu adil. Mau laki-laki atau perempuan harus sama. Hibah mah, ngasih mah gitu. Nah, bukan laki-laki 1, perempuan setengah, itu mah warisan. Ai warisan mah udah terus maut orang tua. Nah, baru itu mah laki-laki 1, perempuan setengah. Nah, ketika masih hidup mah orang tua ngasih milik harus adil. Jadi kalau kebutuhan sehari-hari, adil itu nyesuaikeun kebutuhan anak. Tapi untuk menjadi milik di masa depan harus sama rata. Tidak boleh dibeda-bedakan. Itu takwa. Lamun deuk itu teu takwa. Jadi banyak ketakwaan teh. Ittaqu kudu takwa anjeun, kudu sieun anjeun, kudu hati-hati anjeun firasatal mukmini kana firasatna orang mukmin. Ada yang tahu, Mas, non firasat teh? Firasat teh semacam ilham, semacam intuisi. Jadi tiba-tiba Allah dikasih pengetahuan. Set, langsung jauh kagambar, kabayang, bahkan terjadi anu. Itu firasat namanya. Masuk ayahnya. Ari firasat ka urang-urang mah da masih keneh jauh jeung Allah. Mungkin di mana firasatna teh? Mungkin hanya karena khayalan kita gitu. Tapi orang mukmin anu sempurna, para ulama, apalagi para waliullah, orang-orang soleh, orang anu geus akrab jeung Allah. Tah, biasana Allah masihan sebagian rahasiana ka orang-orang anu caket mah gitu. Padahal kieu lah. Urang sering datang ke ulama bertanya mau apa-apa harus gimana itu kan. Bahkan ketika pamit mau pulang, wayahnya kalau mau pulang harus jam sekian. Kalau mau pulang jangan di malam hari. Kalau mau pulang lewat sini ya, jalur sini. Ya itunya. Eta teh kadang-kadang ulama punya firasat. Dikasih tahu oleh Allah kalau malam hari akan terjadi anu. Kalau dilanggar ternyata terjadi. Gitu pas diikuti siang hari pulangnya, ternyata di malam hari terjadi gempa, terjadi sesuatu yang bahaya. Selamat orang. Lamun teu nurut kembali peuting sarua bae, kan itu firasat namanya. Hati-hati. Nah, fa innahu, karena saatnya si mukmin etayan dulu melihat binurillahi dengan cahaya Allah. Artinya langsung diberitahu ku Gusti Allah, ilham teh, intuisi teh, firasat teh gitu. Ai tos caket jeung Allah mah tos caket, tos cinta gitu kan. Allah tos cinta. Biasa kan ai ka orang anu cintai mah urang oge sok ngabuka rahasianya. Ngabuka rahasia.
Ai ka orang anu dicintai mah. Allah ge sama. Kalau cinta kepada seorang, banyak rahasia Allah. Biasanya dikasih tahu orang yang cintai. Nah, mungkin saja itu. Jadi rahasia teh alam gaib itu hanya Allah yang tahu. Tapi bisa saja Allah membuka rahasia tersebut, sebagian rahasia cuman hanya kepada orang-orang tertentu. Jadi orang ulah aneh ketika ada orang, apalagi orang soleh, kadang-kadang jika nyawanannya, jika tahu bakal kieu, itu firasat namanya. Gitu. Allah yang ngasih tahunya. لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام